Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fi darain amin ya Allah ya rabbal alamin. Madza yajibu alaiki li jironiki. Ma ari naon eta za anu yajibu anu wajib ieu ma alaiki ka anjeun istri li jironiki terhadap pirang-pirang tatangga anjeun istri. Ayeuna ajengan musonib Syekh Ahmad Baraja bade nguningakeun kawajiban istri, kawajiban murangkalih istri kanu janten tatangga kaler kidul wetan kulon. Saur ajengan musonib yajibu wajib alaiki ka anjeun istri naon anta takhallaqi yen midamel budi pekerti anjeun istri ma'ajironiki sarta pirang-pirang tatangga anjeun istri bil akhlaqil hasanati kalawan pirang-pirang budi pekerti anu sae. Hukumna wajib kanggo urang sadaya ngadamel budi pekerti anu sae sareng anu janten tatangga kaler kidul wetan kulon. Kudu campur gaul dibarengan ku akhlak anu sae. Naon sabab li anna lahum karena sanyana eta tetep kajiron hakon kabiron aya hak anu agung. Kusabab tatanggi teh kagungan hak anu luar biasa. Anu eta hak teh kedah diperhatoskeun ku masing-masing tatangga anu palih kidul wetan kulon kaler kudu diperhatoskeun hakna, termasuk tatangga eta oge kedah merhatoskeun hak-hak anjeunna ka tatangga anu sanesna. Ku jalaran urang maslab ku jalma Islam kagungan pedoman hirup dina agama Islam nyaeta Quran, hadis, ijma, qiyas bidau para ulama. Allah misaur qala ngadawu sa Allah Gusti Allah ta'ala halna luhur Gusti Allah. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wabil walidaini ihsanan wabidil qurba wal yatama wa masakina wal jaridil qurba wal jaril junubi. Al ayah wallahu a'lam. Pihartoseunana kirang langkung wa'bud ngawasna mah wa'budullaha ngawasna wa'bud sareng kedah ibadah anjeun ya, baik ibadah mahdoh maupun ghair mahdoh eta ibadah langsung ka Gusti model salat gitu atiknya, zakat, saum, haji. Contoh ibadah mahdoh, ibadah anu meles anu langsung ka Allah gitu. Aya ibadah ghair mahdoh,
ibadah anu hakikatna mah ka Gusti nganggo pelantara. Model gotong royong, model tulung tinulungan, model saling bantu, model silih elingan kana bebeneran gitu, model silih ajak kana kasaya, model silih sadarkeun tina kawonan gitu. Ibadah goer mahdoh. Wa'bud jeung kudu ibadah anjeun Allah ka Gusti Allah. Mahdoh goer mahdoh eta ibadah teh kedah ditujukeun kanggo Gusti Allah. Nya. Kalau betul ngawas ya. Nah, diniatan kanggo Allah ke buk bilih gaduh. Caroge neng salmanya panjang umur. Nah, diniatan rumah tangga teh saja ibadah ka Gusti Allah. Ngaladenan caroge ge kedah saja ibadah ka Gusti Allah. Eta ibadah goer mahdoh, ibadah hakikatna mah ka Gusti ku syariat ngaulaan anu janten caroge. Brol budak ngaulaan anu jadi anak gitu. Ameh gaduh ganjar. Tah wala tusyriku ta ibadah ka Gusti teh kade da bakal aya saur bahasa sepuh mah rinyuhna anu ngaruksakna anu ngaganggu na dila diantawisna nyakutukeun Allah. Ku jalan kitu perhatoskeun ieu pidau wala tusyriku sareng ulah nyakutukeun aranjeun kabeh bihi ka Allah syai'an kana nanaon oge. Allah Ta'ala ulah disakutukeun ku urang kitu kana naon oge ulah disamikeun. Nah eta rinyuhna dina ibadah ka Allah baik mahdoh maupun ghair mahdoh nyaeta nyakutukeun Allah. Pasal kitu wala tusyriku bihi syai'an wala tusyriku jeung ulah nyakutukeun aranjeun kabeh bihi ka Allah syai'an kana nah hiji perkara oge kana naon perkara oge ulah kitu nya ulah disamikeun makhlukna Gusti jeung Gusti Allah. Dina pada eta makhluk Gusti teh direken pangeran seperti Gusti Allah. Talamun ngarekan makhluk Gusti seperti pangeran mangka eta jami disebatna jami musyrik. Tah mangka ibadah-ibadahna ka Allah teh berarti disarengan ku rinyuh atau ruksak. Ya, eta ibadah baik mahdoh maupun ghair mahdoh. Lah ku sabruksak nya eta ibadahna madugi ka Allah ku sabab sanes kalebetkeun ibadah ka Allah. Da Allah mah hayang diibadahanna teh itu ulah dibarengan ku nyakutukeun anjeunna jeung makhluk anu sanes. Itu jeung makhluk ulah. Wala tusyriku bihi syai'an wabil walidaini cek Allah. Wabil walidaini jeung kanu janten ibu rama. Ihsanan kudu nyieun kasayan anjeun kalawan nyieun kasayan temenan. Tuluy disagedengeun urang kudu ibadah ka Allah baik mahdoh ghair mahdoh. Tuluy ulah ngamusyrikeun Allah, ulah nyakutukeun Allah, ulah ngadua ngatilukeun Allah, ulah nyamikeun Allah jeung makhlukna. Teras urang teh kedah midamel kasayan jeung midamel sae kanu janten ibu rama. Mun sae kasep. Sabab tangkalna hirup urang sadaya teh nyaeta kolot. Nah, urang mah dahana tina tangkal, rantingna tina tangkal, daunna tina tangkal, buahna tina tangkal.
Moal aya dahan, moal aya ranting, moal aya daun, moal aya buah, lamun teu aya tangka. Ku sabab kitu kedah sae ka tangka. Kudu sae kanu janten sepuh. Tuh, dina Islam mah lewat Al-Qur'an pidawuh Allah diwajibkeun hukumna sae kanu janten ibu rama. Ditambih lapad ayat nage ku ihsanan masdar cek santri mah kudu ngadamel sae anjeun kalawan ngadamel sae temenna janten ulah asal-asalan sae kasepuh teh ulah wungkul lambe teu dibarengan jeung hate sae kasepuh ulah sementara sae kasepuh teh tapi kudu ihsanan saya anjeun kalawan saya temenan nyalambai nya hate saya masih kena jumeneng saya tos pupus kalintang langkung saya gitu. Tuh luar biasa agungna Islam teh nya ngabing-bing penganutna teh dugikeun ka kieu wa bidil qurba jeung kudu sae nya wabidil qurba jeung kudu sae anjeun ka anu ngabogaan pirang-pirang kabarayaan jeung kudu midamel sae anjeun ka anu ngagaduhan pirang-pirang kabarayaan tuluy disagedengeun kudu sae kanu janten ibu rama teh tuluy kudu sae deui kasaha nyaeta ka dulur ti saha baik dulur ti indung kudu sae luhureun indung nyaeta ya uwa hanapeun indung aya adi nya tuluy anak-anakna kita kudu sae tuh kalebetkeun dulur ti nu janten bapa kaluhurna laka bapa uwa kahanapna rai bapa ima bibi atawa emang jeung anak-anakna kudu sae nya sakuma di luhur tos diterangkeun teh nya perihal kudu sae kanu janten wargi teh wal yatama jeung kudu sae anjeun ka pirang-pirang yatim tah salajengna ka marurang kalih yatim teh kudu sae komo jeung piatu mah berarti yatim piatu teu gaduh ibu teu gaduh rama kudu sae contona amang teu gaduh ibu teu gaduh rama neng saama tak kudu sae ka amang teh nur amang mah teu gaduh ibu teu gaduh rama benten jeung satria boga kene kolot amang mah satria teu boga indung teu boga bapa kudu sae ka amang teh. Ari ibi mah gaduh kene indung disebutna yatim. Ibi mah nya nah kudu sae kene ka amang itu. Ibi tak kudu sae ka amang teh nya amang mah yatim piatu gitu. Ibi mah yatim. Tuh. Gitu. Ari yatim mah nyaeta teu gaduh budak yatim teu gaduh bapa, gaduh indung nu teu gaduh indung mah aya bapa wungkul disebutna piatu duanana teu aya disebutna yatim piatu da itu dede dila alif tuluy hiji deui teh saha alia teu boga indung aya bapa disebutna piatu kudu sae gitu. Nah, dianjurkeun hukumna wajib kudu sae ka murang kali yatim. We perhatoskeun. Kitu. Murang kali yatim teh. Matak dina 10 Muharram nya apan sirah amalanana diantawisna ngusap sirah budak yatim. Nah, kitu padilahna teh ageung. Diantawisna tiasa ngaleuleuseun hate urang kitu tuluy ya sedekahan eta budak yatim teh supaya bunga
diusap rambutna tuluy dibungahkeun hatena. Tamangka lembut hate nu merekna jeung bakal bunga hirup jalmi anu barang berekna. Yatim nu kumaha model alif kitu satria nu diusap. Kumaha lanceukna dila ku satria diusap sirahna montong. Kudak ting celegeng ceucrot na satriana. Alif kitu tah. Tak aya amalan santunan anak yatim. Tuh ngabagikeun amplop salim. Nah diusap sok acis. Itu. Nah, teh kedah di laksanakeun teh. Nah, acara rutin tahunan eta teh. Tuh, dina Islam mah kudu peratoskeun budak yatim. Wa masakin jeung kudu nyieun sae anjeun gitu. Kapirang-pirang jami miskin, tuh jami miskin kudu kudu diperhatoaseun jami miskin. Itu tuluy dipasihan kasayan jami miskin teh. Aya ngaranna ge jami miskin. Nyata jami anu seueur kakiranganana daripada kalebihanana kirang dina naon, kirang dina rezekina jami miskin mah. Tapi aya model dina iman mah nya dina kaislamanana, dina kakiatan iman jeung Islamna walaupun miskin seueur nu kiat iman Islam. Bahkan aya nu hayang miskin teh. Model para wali mah, para ulamanya itu nah teh hayang dunya sabab apa rujitna dunya. Cek wali mah adunya jipatun mah. Dunya teh libarat bangke. Lamun teu bisa mawa ngaranna ge bangke. Bakal ngabauan. Ngabauan nama, ngabauan kulawarga, ngabauan keturunan, ngabauan segala rupa, termasuk ngabauan hirup jeung ngabauan geus maot. Gitu. Tangsa kitu wali mah nebiha. Gitu. Wali mah matak wali mah miskin teh hoyong gitu. Tah itulah ulah ngahinis, ngahampas, ngabuli, ngarendahkeun kusabab miskin hartana buat teuing beunghar hatena mah. Tah lamun aya jalma miskin kudu nyieun sae ka anjeunna. Eta. Dina sapoeuna jalma miskin teh jalma nu sok barang penta gitu. Matak barang penta wae ge eta teh cirina miskin. Matak Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an misaur lamun aya cenah anu barang penta walaupun beunghar ceuk urang lamun teh barang pentana teh geuleuheung mobilna sae acukna sigrong bumina loba harta bandana. Nah tapi pagaweana teh barang penta barang main ulah ningali harta bandana nu loba tapi ningali teh barang pentana berarti cirina miskin. Bere cenah kitu ati bere we kan bae. Bere. Bere. Itu pan sok loba beunghar mah beunghar tapi hatena sangsara. Cirina barang penta we geus beunghar. Kapelengan urang nu dipenta teh bere we. Gitu. Bae tong nempo geuleuyeung mobilna. Sigrong bumina. Teras beunghar harta bandana. Ai barang penta kena berarti sangsara bere we kitu teh. Gitu bere. Nah, anu barang penta. Tah kudu sae ka jalma miskin nya. Lamun teu bisa mere omat ulah ngahina kusabab sangsarana teu kengeng nya ning salama. Kitu dila ulah kumawantun bula buli huna hina kusabab miskin. Kanggo urang mah semua pun juga
tidak menginginkan jadi orang miskin. Sadaya lagi hoyong beungharnya. Tapi meureun perjalanan hidup ku Gusti teh dicoba heula ku kamiskinan. Keur mata teh coba tambah dibuli dihina atuh beuki sedih jama miskin. Bisi ku sabab jama miskin sedih tina hatena teh ngadoakeun sia boa maneh ge isuk ge mah jadi sangsara sia ngarasakeun sedihna mode urang teh tuh. Pan kumaha ke teh lamun diijabah doana ning sama. Sedangkan aya paripawas dunya itu bunar. Tuluy berputar geunya. Buah-buah eta nu misi nu dihandap teh jadi engke mah di luhur nu beunghar nu ke di luhur jadi jatuh ke bawah miskin, jatuh miskin disebutna. Oh, tak ulah. Dina Islam mah sangat-sangat melarang nya umat Rasulullah itu ngarendahkeun kajami ku sabab miskin. Diwajibkeunana naon? Ngadamel kasayan kajami miskin wal masakin. Jeung kudu nyieun sae anjeun ka pirang-pirang jama miskin aya harta pasihan. Boga dunya berbagi itu kayak bakal timbul doa ti jama miskin. Paling tidak nuhun cek, nuhun neng, nuhun gelis, nuhun kasep, nuhun juragan didoakeun ku emak sing sehat, sing seueur rezekina. Tah, kurang teh aminan amin. Ulah kieu gak mau doa saya mah. Jangan didoakan. Ulah belegug teh. Tapal lain syakartum lazi dan akum demi Allah lamun aranjeun syukuran ka kami mangka eta nikmat bakal ditambahan ku kami itu teh keur syukuran kanu merena. Ta anu diberena usab di nuhunkeun jeung dipuji teh jeung didoakeun nya kudu syukuran deui ka Gusti Allah sapuji teh panu Allah nya ceuk urang alhamdulillah mugi-mugi mak sing katampi mugi-mugi abah sing katampi bah itu mugi-mugi nya ieu sakedik tah kanggo jararajan sok jang jararajan sok neng gitu tah sah gitu midamel kasayan tuluy jami anu dibere kasayan ngadamel deui kasayan ku doa eta teh masing-masing gaduh pahala sodako. Ulah saya mah gak mau didoakan apalagi ku emak nini sangsara itu belegug dah gitu. Tah loba anu jatuh miskin teh nu kararitu anu sok-sokan teh sok-sokan gitu. Sok-sokan tuh nah urus saya lamun alim barang bere harus baik kata-kata lamun teu bisa ngabahagiakeun kudunya bahagiakeun ku bicara gitu cing sae. Aduh orang miskin mah manahna teh pan pinuh wae ku kabingung tik hayang sarung gebeng teu kapeser da awis nu gaduh artos meser anjeunna mah unggul nempo we kitu hoyong emam raos bati nempo we ka restoran teh asup teu wani teu gaduh nu gaduh artos blus kitu hoyong itu ieu teh bati tah mata katena teh seueur sedih kitu tah ulah ditambahan kasedihna teh ku dihina ku samisi ulah bubungah urang lamun teu bisa ku harta ku bahasa itu komo gaduh mah nya hartanya bahasa komo enak sabar nya enak mah bulan pepelakan kasayan sakedap deui nisfu sabar nya masyaallah tak kade ieu dina Islam ku agung-agungna Islam kedah merhatosin jami miskin wajari jeung kudu nyieun sae anjeun ka tatangga dil kurba anu kagungan hubungan kabarayaan tuluy kudu sae ka tatangga
kalintang eta tatangga teh aya hubungan dulur matak di luhur diuningakeun nya tatangga teh kabagi kana 3 aya tatangga anu kagungan hakna 3 aya tatangga anu kagungan hakna 2 aya tatangga anu kagungan hakna 1 tatangga anu hakna 3 saha nyaeta kahiji mah tatangga kadua mah jalmi Islam katilu eta teh dulur tuh kudu langkung perhatosana ka tatangga gitu aya tatangga anu hakna 2 saeta kahiji tatangga kadua Islam sanes dulur mah eta ge sami kudu perhatoskeun katilu aya hak aya tatangga hakna 1 saeta nyaeta ku tatanggana kitu ku tatanggana agamana mah henteu sami kitu jeung urang-urang mah muslim itu mah non muslim tapi tatangga tuluy sanes dulur batur tah kusabab jadi tatanggana kurang kudu diperhatoskeun hak manehna sebagai tatangga urang tuh berarti cek bahasa legeg mah urang teh ku Allah Ta'ala dianjurkeun kudu belajar toleransi kudu bisa hubungan baik jeung tatangga walaupun benten agama itu supadosa tuh ieu dina Islam ajaran Islam luar biasa gitu tapi toleransi dina Islam oge aya batas-batasanana anu kedah diperhatoskeun itulah dugikeun ka cek bahasa ini mah jebol gitunya israf berlebih-lebihan gitu kayaknya aya batasan-batasan wajaridil kurba wajaril junubi jeung kudu sae anjeun gitu kata tangga pirang-pirang arah masukna tata pirang-pirang arah teh nyata kaler kidu wetan kulon gitu tatangga sasumur tatangga salembur tatangga sagubernur tatangga sanagara kudu sae gitu komo aya hubungan walaupun tebihnya tatangga secara lembur atau secara sagubernur saprovinsi atau secara sanagara nya eta teh pada muslim nya eta teh itu dulur atuh kudu sae menjaga persatuan dan kesatuan teh ieu nya pidawuh Allah anu ngawajibkeun ka umat Kangjeng Nabi supados berbuat baik supados sadayana cek bahasa kolot baheula mah nyaeta sareundeuk saigel sabobot sapihanean supados tiis ceuli herang panon teu nguping jeung teu ningal hal-hal anu arawon nyaeta saling-saling menghormati saling-saling menjaga hak-hak masing-masing gitu neng.